Iket bodas namastaka, hiji ciri orang Sunda, pangadega gah perkasa, anjeun tegas berwibawa. Nyaah pisan ka sesama, komo ka jalma teu boga, seueur anu mika cinta, terutama orang Sunda. Niat hate anu suci, teu hoyong dipuji-puji, dina bener anjeun wani, ieu pamimpin sejati. Salamina mugi Gusti, nang tayungan ieu jalmi, urang tos teu asing deui ka Bapa Dedi Mulyadi.